jumlahing artis nasional asal Kota Cimahigara acara puncir milangkala Kota Cimahi 17, anu K17 anu di lakonan kupem Kocimahi di lapang Brigip Kujang 15 Cimahi sa beberapa waktu Katong Pernaken sejumlahing artis Kawa Sule Fitri Tropika Ben Jamrutud pi Project Jng Saabana ngahiburungyarak Kota Cimahi. salah jumlahing artis nasional asal kota Cimahi Kawa Sule Fitri troppicana pi Project band Jamrud 3jenjeng sajaabana ngahibur manrebu ribu warga Cimahidina kagiatan malam Puncak peringatan Hud kota Cimahi ataumilangngkalan ke-17 anu dikopolaken kupem Kocimahi di lapang Brigi pujang 15 kota Cimahi Sule anuminton di puncar acara sukses ngaghibur Panonton kubu Yonanna anukhas tapipikan lalah jotting berketeke Dia su ku Panumbucatur Anu Lucu Tropika Resepen, Pitri Tropicana Jengjupi Project, eta cara tehh lumsung Ceyah, sokomo di Pitembeyan ku pagegelaran Kabaret tippi Project Katut pelajar SMA Cimahi. Kawan ngarupsi film dilan 1880, eta Kabaret Anu Jurul Nadilanda Cinta Nghibur Turangirut panitennan panonton kalangan milnnia. eta kegiatananullumangsungpitabu dalapan kue Ting teh ditutup ku pintonan band rock Legend asal kota Cimahi nyaeta Jamrud ditturkan ku pesta kembang api para Panonton nembraken diri na ngerrasasa kahibur ku eta kagiatan milangkala kota Cimahi anuka 17mahi semakin saya terus juga tepang Ayuh, sampai, ayuh, sampai, sampai. Tipe ini sangat bagus sekali Ada tontonan di malam hari dan sebagai masyarakat Kota Cimahi Mengucapkan selamat hari ulang tahun yang ke-17 Warga miharap kepemimpinan wali kota Turwaki wali kota Cimahi Anwanyar nyata Ajay M. Priyatna bisa mawa perubahan pikir kota Cimahi sangkan lewi hade. Argi Muhammad Gifari Bandung TV